Sampurasun, wilujeng sumping di channel Ngaliwet Ngalet Jalan Dapur Alam Sunda. Dulur sadaya, Neng ayeuna di kebon deui. Kaleresan ayeuna mah urang ngabahas pergedangan nya. Aduh, pergedangan. Ieu teh kumargi seueur pepelakana, seueur macemna, janten ayeuna mah bade ngabahas heula gedang. Alhamdulillah ieu teh gedangna teh nuju sae berbuahna teh. Cin, urang kupingkeun lah ieu adan. Nah, ieu teh gedang teh jenisna jenis California. Mung teu sadayana berbuah janten naon disebatna teh nya tadi teh. Aya anu disebatna teh gedang California sempurna. Tah sapertos anu ieu disebat California sempurna teh janten dina satu pohon teh aya jantan aya betina. Janten sae buahna teh. Tapi pami buahna anu buleud geuninganna nya eta mah jenisna California anu betinana. Sanes jalmi atanapi hewannya anu aya jenis jantan betina teh. Tanaman oge sami. Tuh tinggal ieu teh aya saledri di handapeun ieu teh tangkal naon sih teh gedang teh. Sareng tos ngaurkeun benih kangkung ieu teh nembe sababaraha dinten diaurkeunna teh. Tuh tinggal aduh meuni leubeut kieu nya buahna. Kaleresan nuju sae alhamdulillah. Tuh tinggal ieu mah kulalai jigana teh duka ku manuk ye digorogot handapna. California. Kamari ge parantos diala ieu teh buahna teh, alhamdulillah. Nah ieu mah alit keneh. Dulur sadaya mung sakieu heula video anu tiasa ku Neng disuguhkeun. Mugi angkin kapayuna tiasa nampilkeun deui video perkawis perkebonan nya. Hatur nuhun parantos nyakseni.